Sampurasun lur. Balik deh Jang Wing di channel Sunda 62. Seperti biasa di konten kali ini orang dek ngobrolkeun ke arah. Dina podcast kali ayeuna urang jeung urang Hamdan Abinaya. Jadi di konten kali ayeuna urang dek ngobrolkeun ke arah tentang iya anjing vibe-na poek kieu nya. Jadi vibe-na vibe horor tapi leuwih ti horor ya. Jadi ngobrolkeun kesedihan atau kisah-kisah pilu di mana kisah eta teh dina titik paling terpuruk seorang ieu Hamdan. Jadi kisah-kisah perset boyan lah tentang percintaan bisa disebutkan leuwih horor deui ti film-film horor mah. Ya tuh kan ieu sad boy dia. Jadi kumaha ya pernah aya kisah sedih-sedih tentang percintaan mana? Wah, babalah sad boy urang lah nya kenu katukang lah. Bulan-bulan lah, tahun bulan lah bisa jadi ke belakang. Anjir sad boy urang terlalu tinggi, terlalu keras anjir. Jeung kaboga maneh? Jeung kaboga urang intina lah bulan-bulan ke tukang lah urang boga ngaranna kaboga anjing. Kaboga anjir Maneh meureun ngap kaboga tapi teuing. Jadi lamun cek barudak ayeuna mah urang kekeh itu kekeh. Jadi urang kekeh hayang itu kekeh. Jadi anjir perdebatan di antara hati berada di situ anjir. Pokoknya mah sad boy na urangnya ya urang bobogohan lah nya. Di titik-titik urang titik-titik kumanya bisa disebutkan titik-titik lebay urang gitu. Titik-titik bucin lah budak TK lah bisa TK SD lah ayeuna mah lah. Da TK SD baru boga kabogonya ayeuna mah bener cinta monyet tuh. Tapi tong sarokeun jeung urang monyet mah lu. Amat. Urang ngalaman sedihna gitunya. Begitulah tapi ulur amat ulur ditiru ulur ieu mah adeganana urang nepi ka ngalaman gitunya. Cek awewe kudu kieu anjir lebayna urang gitu nurut ka awewe. Nurut teh eta bucin teh bro. Bucin anjir bro. Jadi budak cinta jadi ngabudak. Jadi ngabudak nu ngaranna cinta anjir. Sakit boy eta teh aslina euy. Aslina. Jadi keur marane nya anu keur masa-masa sad boy anjir ulah kurang kealaman lah. Iya kisah urangnya ya. Urang pernah bobogohan gitu nya jeung nepi ka urang pernah bobogohan 3 tahun bayangkeun 3 tahun boy ya. 3 tahun dalam terpuruk dalam kebucinan anjir. Urang kawe kudu kitu kudu kieu anjir urang nurut anjir. Keur marane ulah amat maneh kudu jadi lalaki nu elegan anjir. Kudu jadi lalaki nu dipandang wanita sebagai raja omatnya. Ulah nepi ka sad boy lah. Anjir ayeuna selain usuna Indonesia negara keras boy. Dengekeun nya. Lalaki mah kada gelut mabok. Meprek lain TikTokan goblok. Ya omatnya lalaki mah lain kitu lalaki mah kudu jiwa keras anjir. Lalaki mah pangpana lalaki mah tulang punggung seorang keluarga. Bulan nepi ka urang ngalaman ku awewe anjir jam 9 puting kudu ngajemput anjir bari poek bari naon anjir urang ngaguguk. Daek urang anjir tapi gila. Pan cinta butuh pengorbanan sih teh. Emang ieu nya dalam cinta mah kudu butuh ngaranna pengorbanan cuman dalam satu batasan pengorbanan teh ulah nepi ka anjir bebeakan urang aweh yang naon kumarane digarugu kumarane dikitu ulah kitu harga diri seorang lalaki tam luntur di dunia. Tapi tetaplah dihargaan ku jadi nu awewe kumaha nu ngahargaan jadi awewe teh please lah ulah nepi ka ayeuna cek awewe kudu pangulikeun itu tuluy cek awewe kudu urang kudu jemput ulah anjir lebay teh gitu mah kisah cinta gitu mah
Cuman lah keur marah tapi teu naon sih, teu naon keur mararane nu keur ayeuna menjalani kitu teu naon jalani aja dan kege bakal karasa lah. Side by gituan dah lah jeung ngewa. Cuman nomatnya ulah kayak gitu ya kisah cinta orang pilu pisan anjir urang. Ngalaman urang ngalawan kena jadi kolot gawe gitu-gitu di aleuy-aleuy karena naon karena aing yang dihargaan kena jadi awewe aing hayang bertahan jeung awewe ieu karena urang bogoh ka awewe eta gitu. Tapi lah ku ayeuna mah ku ayeuna ku urang kudu kaalaman ku urang ayeuna antong tong dipikir kitu-kitu teuing euy. Jalani we apa adanya bogohan bebas bogohan cuman dalam satu komitmen teh lur lain kudu ayeuna saling kudu kieu saling kudu kitu lain kitu lur komitmen dalam hubungan anu geunaheun hiji lur bebas ulah ngekang ka hiji awewe jeung awewe ulah ngekang ka hiji lalaki ulah kitu lur eta bener. Jadi lamun aya satu pengekangan maneh mal betah gitu. Senajan maneh bogoh ka hiji awewe eta karasa ku urang gitu nya. Urang dikekang ku awewe urang saran urang ulah ulin, ulah kumaha, ulah sosokan dibilueun ka barudak gitu-gitu pan henteu boy ayeuna mah zaman naonnya disebutna teh zaman ieu lah. Jangan zaman OLED zaman nanti teh. Zaman naonnya ini teh zaman naon teh lain OLED zaman masih kieu teh naon? Zaman now tah. Ayeuna mah zaman now lur ayeuna mah. Bebas, pergaulan bebas cuma dalam satu pergaulan maneh kudu bisa ngajaga batasan. Pokona mah ulah nyieun komitmen jeung awewe. Ulah keur maneh khususna lalaki ulah ngakang awewe ulah ulin jeung lalaki ulah boy. Da awewe butuh nu ngaranna babaturan lalaki naon butuh babaturan lalaki hiji waktu manehna bisi heupanan manehna ayeuna bisa kena motor bisi di jalan ayeuna naon manehna bisa kitu kieu sabalikna lalaki kudu boga ulin-ulina jeung awewe naon kitu nya khususna maneh nu geus sakarola sok beuketan lah awewe nu pinter kitu nya biar maneh bisa niro bener teh bener lur bener wa maneh jadi intina mah kieu boy. Jadi di sajeroning cinta teh aya nu leuwih jero. Jadi ikhlas. Nah, eta bener. Kudu ngikhlaskeun ka bogoh maneh ulin jeung batur. Bener. Cetan jeung batur. Lah, kumaha pokona mah bebas-bebas lah jeung ulah satu komitmen, ulah nyieun komitmen anu paedahna lah. Ayeuna komitmen neng maneh ulah ulin jeung saha-saha maneh ulin kudu ulin jeung urang ulah kitu boy eta lebay boy cek urang ge pernah kita ngalaman kitulah pernah ngalaman kitu cuman urang becaan keur mararane nu ayeuna anak-anak milenial anjing salah euy anjing boy salah nulis salah tipe cek udah kaina ulah nepi ka ngekang hiji awewe maneh hubungan langgeng lur lain kudu ayeuna nyieun komitmen ulin jeung batur ulin kumaha tapi lamun hayang maneh hubungan langgeng maneh kudu boga anu nyebutna cek urang teh eta bebas jadi maneh malah aya kekangan gitu dia malah aya ngarasa kekang mana malah kisah cinta urang pilu pisan urang salebay-lebayna urang gitu urang ayeuna urang ya aduh ulah nu kitu deui asli. Jadi mun sad boy teh perbucinan yang sangat mendalam anjir. Sedih lah. Kalau boy ya udah deh setting dari luar. Ayo jadi ya kisah urang nya. Urang pernah saking dieuna urang pernah lebay-lebayna urang. Pernah mohon ke awewe tahun di tukang lah pernah mohon ke awewe mohon ke awewe ulah nepi ka geussan jeung urang anjir urang mika mohon urang pernah boy urang nyage urang lalaki pernah jeblay ku awewe boy anjir sadna anjir urangnya udah pastilah sarage ngalaman hoream ngaranna kaleungitan bener teh embung kalengitan kan sarage embung kalengitan ku jelema-jelema nu sudikannya aduh nama heulah
saking urang mun kalangitan Dari mah gaya, urang mohon-mohon lebih ka ciri Tahu dia gimana, Ran? anjir urang lebih ka enak urang aya keneh Terus dia ngomong, sesakna gitu nih sedihna gitu banyak kan masih banyak urang nyaah kayak ji awewe ayeuna manehna anjir manehna ngingkari gitu ngingkari kena hiji komitmen teh ya cek urang naon komitmen anu disebut komitmen gitu mah bakal rusak kena hubungan cek urang gitu cek diri pribadi urang anu nyin komitmen gitu bakal rusak lah tarik sis semongkok sih kan gitulah ayeuna mah nyin komitmen anu berfaedah lah ulah ayeuna nyin komitmen anu bla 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 anjir pokoknya tapi karena urang anjir aslina masih kene kumaha hanya tentang cinta-cintaan mah anjir geus teu di belakangan cinta-cintaan belakangan anjir cinta-cintaan sakit boy cinta teh boy menusuk boy cinta teh boy cinta itu anjir teka tingali euy sebenarnya mah cinta mah teka tingali tapi sekali nyeri anjir leuwih ti digebuk siun retaker lah anjing mun tina pemain Smackdown mah jadi kali tapi teka bisa kerasa. dirasakan cenah lur Karena mah kisah cinta teh pilu euy. Keur maneh khususna ayeuna keur menjalani percintaan heula. Anjir lah terlalu lebay euy. Komo euy ningali dina ieu ningnya dina story WA nya, story WA anjing. Si kanyaa bla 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 anjing bacot lah eta belakangan gituan mah. Engke oge anjing ditinggalkeun eta teh. Kayaknya sudah bertahun awalnya ditinggalkan anjing lain disebut si kanyaang kayak mah anjing lain ini masuk ayang kayak lah pokoknya mah hirup mah jalani enjoy kan orang Sunda mah enjoy santuy ngopi ngerokok pokoknya mah enjoy lah anjir eta mah lamun dek sadboy-sadboyan gitu 15 tahun ke bawah lah tong 17 tahun ke atas masih kena nyin PC gabut anjing toko ngeri pecek deui PC kuit sadboy anjir keur lalaki sadboy keur awewe PC gabut ya anjir awewe 20 tahun masih kena nyin story dina WA PC gabut anjir teu pisan euy kurang berat tapi nya ya tapi eta mah da kriteria masing-masing lah sifat masing-masing ulah terlalu lebay dalam percintaan mah. Namun maneh yang benar-benar kayak awewe lain kudu kitu carana. Mun maneh benar-benar yang boga awewe, ieu awewe teh ya geus punya aya cuk urang teh geus nyaang. Ulah lain-lain kudu bobogohan kudu lila boy. Tapi maneh kudu bisa da jiwa lalaki menghalalkan bukan mengharamkan. Menghalalkan bukan menghamili anjir. Intina mah gawe sing giat. Karena awewe teh butuh cincin di jari manis lain aduh yang gimana anjir komo nyaho sletina anjir no eta mah rada di kin out jadi sahanya deh lur sakitu wae meureun podcast kali enak pesan-pesanan pesan-pesanannya ke mararane keur awewe keur lalaki tetap menjadi lelaki yang elegan dan awewe yang elegan tetap menjadi wanita yang dipandang sebagai ratu dan lelaki dipandang sebagai raja oleh wanita maupun lelaki sebaliknya gitulah pokoknya mah. Oke. Segitu aja nya. Tong po subscribe Yang mendalam jeung urang. bisa yang naon? Bertanya-tanya lah tentang sadboy-sadboyan urang lah pengalaman lah. Anjir pengalaman anjir pengalaman. Iya. Pakar sadboy. Anjing aing pakar sadboy ye. Bisa aya nu keur keadaan dina Keterpurukan. Keterpurukan tanya wae ka si kalau dina heuh. Sakitu wae lur tempo mandi sia. Omatnya. Omat euy IG-na.